Beuh ya aing haram. Neuleuh ngadenge dangdeungeun, neuleuh dangdeungeun ka Mekah. Bunga haji hayang ya aing ke Mekah. Piraku ya aing teu bisa di ke Mekah teu kawasa. Ngan ieu dangdeungeun mah baroroga ongkos. Ieu mah aing teu boga ongkosna. Kumaha nya? Beuh, lieur haram. Hayang ka Mekah mah ieu. Oh, ieu ongkosna teu boga. Nan leumpang bae kitu nya. Leumpang bae kitu ka Mekah. Datang moal ya ka Mekah lamun leumpangnya. Minta doana bae ka oroknya, ka babaturan, minta doa. Lamun leumpang ka ditu ka Mekah. Bara bulannya leumpang ka Mekah. Ieu mongpong masih bulan ieu keneh lah nya. Bulan haji keneh, sugan kaburu. Beuh, konek. Kabeh ini aing rawat ya. Leumpang aing ke Mekah. Lah, aing piraku aing teu bisa. A few moments later. Kuluk make ya aing. Nawaitu naik haji. Dah modal leumpang. Piraku teu datang rok ke Mekah leumpang. Lah, bendera mawa, pasalinan mawa. Lah, leumpang ya. Weh, Haji Dul Cacan ke mana? Weh, minta doa anak. Ke mana? Naik ke Mekah. Oh, Nawaitu kamu haji. Naik mau haji, naik leumpang, modal dengkul, modal leumpang. Masya Allah. Tenan mau karung segala. Pasalinan, bekel, Ta karung juta bendera, bendera. Ari merahna ke mana? Jangan putih ka mah. Geus pokona mah apal kabeh ge suci. Ieu urang angin rek banyak. Suci. Oh, jadi bendera ge kudu suci. Ya, kudu suci. Merahna dipiceun. Piceun heula. Beranina tetep dina hate. Oh, berlambang kesucian berita betul. Siap. Oh, geus geura naik angkat mah. Datang bakal nanti ka ditu ke Mekah. Insyaallah. Doana bae. Boga bekel bara juta ya jeung di jalan. Ngaranna lamun boga bekel mah kula ieu pasti ongkos. Ieu mah kula teu boga bekel. Nu matak ieu kula nek leumpang bae ka ditu lah sadatangna. Nekat be nya. Nekad, modal nekad jeung modal leumpang. Piraku ieu kula teu bisa leumpang ka ditu. Ka Arab, ka Mekah, Ku hayang ibadah. Ku hayang ibadah, hayang Oh, hayang ka tanah suci. Nya, ieu wayahna atuh pokona mah kula. Didoakeun, oh, didoakeun. Doakeun bae kula nya supaya hasil, supaya terkabul kula ka ditu ka Mekah. Di jalan doang rida. Insya Allah moal kuat, fisik kuat. Oh. Didoakeun nya wayahna nya. Ari tekad anu kuat mah sugan datang bae itu ka Amin. ditu. Amin, amin, amin. Datang ke rahmatullah. Amin ya Allah, amin ya Allah. Ya. Nek leumpang ya nya. Nyaan ieu nyaan. Nyaan beneran. Ieu bekel mah mawa, ieu persalinan mawa. Susuganan atuh di jalan-jalan ge kitu lah nya pada kararunyaeun gitu lah jelemanya. Biasa ari mopo nek mampir gitu lah. Nyaho gitu sampai bara poe sabaraha bulan gitu, mumpung ieu kan masih bulan haji keneh nya gitu, susuganan ka udag gitu lah. Oh, subhanallah, masya Allah. Amin. Oh, Tapi makin niatna. Oh. rehe bae. Hayang niat ibadah Oh, itu masih lobaan keneh nya. Lah ini ditinggalkeun ku ka ami orok areuweuh. Henteu teh ieu mah doakeun bae. Heuh, nek mau haji ieu tah. Mun haji doakeun, mun haji modalna modal nekat lempang sukunya. Ieu mah kulanya bisi boga hutang segala naon ieu nya, hampura deui bae nya. Oh. Hampura menta ikhlas ridona bisi aya nu kasalahan segala naon hutang piutang atuh menta ikhlas ridona nya. Hampura nya. Doakeun, didoakeun. Amin amin ya Allah. Amin ya. Hampura deui bae nya. Alam bae kana kabehan. Oh, satu hati. Babaturan nya. Hati-hati di jalan. Wayahna pangdoakeun nya, sagiat sakuat tenaga kula niat ibadah nek lempang nya. Yo, assalamualaikum. Salam. Ya, Ya. Many hours later. Sampai amat ya beuh. Lempang geus 2 minggu ya. Nah, doang teh rek datang di awak lulus kieu. Capek kieu beuh. Lempang edas. Nan balik deui bae kitu ya ka lembur. Balik deui isin ye. Teu balik deui ja awak doang teh nek datang ke Arab. Mending balik deui bae kitu ya aing ya beuh. Isin-isin ge kana orok lah aing. Nah, anjeun teu kuat ya. Mending balik deui bae ya nek nyumput aing di imah sabulan mah. Aing mah teu yakin ieu kana ieu kami. Naon? Ija. Ka Mekah. Oh, jeta tapi geus teu naleun geus 2 minggu. Oh, jeung seubeuh. Aing mah lain datang geus nanta buru gadung dan Kira ini datang mah teh jelema nya. Ayo bisi mah papat cubung doang emang teh gitu. Niat hate kan teu teh lah. Anjing. Tapi eueuh hiji jeung doang di jalan keneh ya. Jalan keneh lah, ngaran Nya paeh bawa. Ujang geus aki-aki Karam bae mah dah mah. Jelema mah pendak bae. Dibalik yuk. Oh, urang kieu be nya di kampung rehe. Oh, Arareuweuh amih ngadadak deui. Iya, iya. Hayang ka Mekah.